Bener gitu teh tabib teh. Manya ya pengobatan mun teh jageur urang nu dibayar. Ke. Kudu dicobaan ieu mah yeuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga, kalebet. Aduh, Bapak punten. Aduh, mangga, Mak. Upami Bapak tabibna aya gitu. Cari kira. Mohon. Aya kendaraan menuju piket ena jaga. Mohon. Mak gitu. Air biasa di bantos. Mohon, abdi teh yang berobat upami tiasa mah pang nyaurkeun. Mohon atuh. Ke antas ka dapatnya. Mohon. Pak, aya tamu. Laras gitu ya teh sareng Bapak Tabib, Tabib Halibri. Semuhun Bapak Tabib, uninga ti saha salira yen Bapak Tabib? Eta wae pedah Bapak ninggal di payun, ninggal selang abdi teh. Rada pikabitaeun da. Ninggal dina plang teh katerangana, pami berobat ka dieu mah cenah. Upami damang panyawatna abdi mayar 100.000, tapi upami teu damang abdi malik dibayar 1.000.000 malahan mah ku Bapak Tabib. Laras. Upami Bapak damang Bapak mayar ka abdi 100, upami teu damang abdi mayar 1.000.000 ka Bapak gitu. Oke, Bapak teh panyawat naon? Beda Bapak teh rada lungguh gitu juga nu cacingan. Aduh, Bapak punten sanes, Bapak sanes cacingan abdi teh ngan kurang ieu, kurang tiasa ngarasa ieu letak teh. Asa beraal wae. Paminuang kopi teu karawas amis. Paminuang samal teu karawas lada. Susuganan tiasa diubaran gitu ku Bapak Tabib. Kebian lah ya orang parios. Tabib. Mohon. Nggak boleh ya Bapak? Mohon, nggak boleh ya. Mana? Ya aku langsung. Cagor isuk pake toge. Asisten? Mohon Pak, kumaha Pak? Punten panganyanakeun eta opat dua hiji opat dina jero gupet. Oh, nu dua hiji opat Pak? Mohon atuh Pak, sedah. Cenah ka dia nya. Mohon. Nu iya Bapak. Sumohon. Mohon. Obat iya atau sababaraha jalmi nu dongkap ka dieu alhamdulillah damang. Alhamdulillah henteu ngecewakeun. Tebi sareng dokter ge obat ieu mah. Ieu mah nyeri beuteung tiasa. Mohon kan tenang Bapak percanten mau kumaha ieu teh cara ngobatanna Bapak? Dieueut atawa napi dibalurkeun di kumaha dikumuh-kumuh. Dia langsung diinum we. Langsung diinum we sarayana sakalikeun we. Iya nya dua hiji opat teh. Nya dua hiji opat. Cobi atau Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah Pak, bau letak ya mah jika cai letak sawah. Nah emang benar, eta mah letak sawah. Berarti anjeun geus bisa ngerasakeun gitu mah. Cager. Ayeuna anjeun anu kudu mayar ka singkuring 100. Aduh. Tapi wajah nabe ieu mah mayar. Saratus wae Bapak. Seur atas wae teh. Punten. Tapi sakinge teh kalau si Rob. Mohon. Cing janten mangfaat ieu nya. Amin Pak amin. Nuhun atuh Pak, tur nuhun dari abi pas damang mah. Sami-sami sok. Nuhun cai letak neng. Assalamualaikum.
Aduh. Waalaikumsalam. Tapi kereresan juga ayah ya. Punten abi guru. Bapak oke, nama ya bisa tukar pintu terus. Iya terus yang cai diserang. Ayah apa perlu yang pianam deh? Iya Pak Abi teh. Sok ngedak-ngedak pohon. Jadi sampai dua poin deh. Kadang-kadang lah saya teh ingat poho. Sekarang rada parah Pak. Tos teu tiasa disebut normal ieu mah. Ari duit ka poho boga pamajikan, poho boga anak. Kadang-kadang poho balik deh Pak. Dan biasa di ubaran deui ku patabib. Kamari ge geuning, Damang abi teh mujarab. Asisten? Ya Pak, mah. Punten panyanakeun obat ka dieu. Mohon. Ya Pak. Cobi di minum dia. Wah, nah Pak Tabib ieu mah obat dua hiji opat nu kamari. Apa abdi ge? Lain obat eta mah cai letak sawah ah. Geuningan ayeuna sedang di cager eta apa letak. Ah, ayeuna anjeun anu mayar ka kuring 100 deui. Leres tapi Bapak tos inget abdi teh teu cai letak. Tapi ya nya. Mohon atuh beda tos Damang bade pamit teh Pak. Mangga Pak, atuh pohon. Temenang henteu tam kudu benang deui kan bae teh rugi mun teu benang deui geus 200.000 ngalayang teh ka tabib kujul hela kudu tarik mikir ke carana tah moal ieu mah moal eleh urang api-api burem bener-bener api-api burem datangan dewi assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling mana ya? Iya punten Bapak mohon maaf-maaf cari awi tos dongkap deka dia iya aduh eh tesawios kek ayah naon deui hidup teh iya Bapak abis teh ngadak-ngadak baru rem gitu tetempuan tetepuk gue tetempuan mohon nempon ini asal nempok parawan baru dihoreng etik ada biotan diserang kedut nempok pemajikan jika nempok mitoha tuan ini abang itu salah kamar sekamar mitoha itu nyeta apa pada iba kami terkalah keluar di kalah kira mohon sugan iba biasa di ubaran ke aduh gimana asisten bun pak cuma kan dia teteh setengah koler wae kan dia sekedar bun pak sekedar bun pak cuma pak sekedar pak cuma pak iya teteh asa ninggal iya duh cuma hanya pada obat lagi asa teh ah ya panyawat kan obat gitu mah. Benar bisa aja ngobain. Kieu carana mah hapunten bapak teu tiasa ngubaran, teu tiasa ngalandungan salira. Tah. Atuh upami kitu mah bapak kedah mayar ka abi sajuta. Apa ninggal dina plang ge upami tiasa ngalandungan tiasa damang abdi mayar 100.000. Upami teu tiasa bapak mayar ka abdi sajuta. Tah, ayeuna bapak pan teu tiasa ngalandongan teh aya ubarna. Wayahna bapak kedah mayar ka abi 1 juta. Mangga atuh. Mangga ditampi ieu abdi.
Nah, apa tadi gening ngan 400.000? Gening eta anjeun yang bisa ningali. Bisa ke lapor. Berarti ada teguran. Yang bisa nempo. Tah, ayeuna anjeun geus cager, geus nempo. Kari anjeun anu mayar ka kuring 100. Iya, itu bapak, punten.